bentak gitu nya molotov sabab dina hadis anu kamari dijelaskeun nalika ruh tadi dicabut gitu ya, dicabut dilepaskeun tina tubuh, dilepaskeun tina awak eta teh diiringi ku pandangan mata gitu. Jadi panon jalmi anu nuju ditanda ruhna teh nuturkeun eta ka mana ruhna teh gitu. Sehingga seueur anu pas nalika pupus teh nya ieu teh masih kene dina kaayaan terbuka kelopak matana teh. Maka kewajiban jalmi anu ningali pertama kali nyaeta nutupkeun kelopak matana. Ditutupkeun kelopak matana dikatupkeun oge ieu non pahamna. Jadi lamun terbuka mulutna maka kita dikatupkeun tutup yang supados cicing ya biasanya seperti talian diikat gitu. Tas si tangan oge didakepkeun terus dilepaskeun tina sadaya misalnya aya jam tangan, aya cincin, aya naon gitu misalnya kan eta dilepaskeun tina tubuhna teh didakepkeun terus si kakina oge diluruskeun gitu. Ya eta jadi dirapikeun tos itu ditutupan ku kain. Eta teh sambil acan di adusan gitu nya. Jadi ditutupan kain, tutupan sadayana gitu. Tadina kondisi etanya mulai berkajian bisa biasanya ngandoakeun terus mengecup misalkan mengecup keningna gitu bari ngandoakeun gitu. Eta nya saterasna teh nya tos kitu mah nya babarengan ku beberapa orang eta nyaeta di adusan teh di mandian sampai ke orang di kafanan gitu dibungkus. Dijelaskeun dina hadis ieu dina hadis berikutna kamari teh dugi kana tos ditutupan jenazah Rasulullah. Nalika Rasulullah wafat langsung ditutupan ku kain jasadnya namun kina tuwfiya sujia biburdi hibarata biburdi hibaratin nalika kanjeng Nabi pupus eta langsung nyetos api sadayana terus ditutupan ku kain gitu. Ditutupan ku kain. Hadis anu berikutna wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat nali ditampi ti sahabat Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah maridhoan anjeunna nyarios Aisyah teh ngadongeng lamma aradu nalika para sahabat nalika keluarga Kanjeng Nabi ya dia kan aradu teh seueuran lamun sorangan aroda lamun duaan aroda lamun seueuran arodu lamun seueuran teh awewe arodna. Dia teh nya seueur penjelasan tentang dina sejarah gitunya, dina sirah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seueur penjelasan berkaitan sareng masa-masa wafatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi margi ieu teh kejadian anu tidak mengguncang
membuat kaget semua kaum muslim pada saat itu di Madinahnya. Jadi kawul umat Islam teh, bahkan Sayyidina Umar lagi sampai hafalkan di masjid teh. Sahan wani menyebutkan Muhammad mau gitu kan. Beri non ampok teh. Harupan aing gitu. Sebab peristiwa meninggalnya Kanjeng Nabi itu merupakan suatu peristiwa yang sangat mengejutkan, luar biasa mengejutkan, membuat semua orang seakan-akan tidak percaya bahwa Kanjeng Nabi itu ya bisa juga meninggal gitu. Padahal kalau ditegaskan di Al-Quran bahwa Muhammadun ya ada Kanjeng Nabi Muhammadnya sami bae sam jamin sampai wafat oge gitu ya. Tapi para sahabat anu itu namanya asa-asa itu percaya gitu Kanjeng Nabi putus. Dan itu benar-benar mengejutkan sehingga terkabaya dia kumaha ieu umat Islam teh kumaha nasibna teh. Perjalanan berikutnya teh kudu dikumahakeun ieu teh. Saha nu bakal mimpinna, saha nu kudu ngagantikeunana gitu. Faedah dari pisan kondisi. Sebab Kanjeng Nabi tidak akan pernah dina banyak riwayat itu ngawasiatkeun sahaya kira-kira bakalan ganti ke kuring, itunya lamun kuring maot gitu. Kita ngawasiatkeun. Meskipun ada beberapa riwayat lagi menyebutkan misalnya kan kudu ngaganti kira-kira misalnya Sayyidina Ali bin ya ayat seperti itu. Tapi sebagian besar sahabat tidak mengetahui apa yang harus dilakukan berikutnya. Sementara umat Islam ditinggalkan oleh pemimpinnya yang agung, pemimpinnya yang mulia. Ia lamun juga segera dibereskan urusan umat, maka bakal piringukeun. Sehingga ada sebagian sahabat nalika Kanjeng Nabi wafat eta nguruskeun masalah kepemimpinan, suksesi kepemimpinan. Ieu kira-kira saha anu kudu ngagantikeun Kanjeng Nabi. Jadi aya sebagian sahabat anu ngumpul di balai gitu ya, di balai desa, di tempat pertemuan gitu, di aula. Yang kali ternyata para sahabat Ansor. Jadi konon beberapa saat lamanya jenazah Kanjeng Nabi teh diangkat gitu. Sehingga kemudian dienggal di Pulasara ku keluarga Rasulullah Muhammad SAW. Nah, Aisyah ngadongeng lama aradu busla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika maranehanana aradu aranjeuna seueuran mereka itu kembali ke para keluarga Rasulullah. Lama aradu busla nalika aranjeuna koyong ngamandian ngaibakan jenazah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalu aranjeuna teh nyarios wallahi demi Allah manadri abdi sadaya kuring kabehan kami tidak mengetahui hingga terang nujarridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apakah pakaian Kanjeng Nabi nuju diambo ku anjeunna teh dilepaskeun, ditanggalkan semuanya, kemudian dimandikan jenazahnya sebagaimana mereka biasa memandikan jenazah kaum muslim yang lain yang meninggal gitu. Kama nujarridu mautana sakumaha ada daya sakumaha kami sebagaimana kami
menanggalkan pakaian dari tubuh jenazah mautana. Nagsiluhu wa alaihi thiyabuhu, ataukah jadi kearapan anu bade ngaibakan jenazah Rasulullah teh naha anggoana teh kudu dilepaskeun atawa dianggo bae terus dimandian diibakan kanjeng Nabi teh gitu. Jadi kearapan gitu. Naon sababna para sahabat sareng keluarga kanjeng Nabi teh bertanya-tanya sabab dari Rasulullah Muhammad yang ngegaduhan kemuliaan anjeunna sebagai seorang pemimpin umat. Jadi apakah perlakuan kepada jenazah beliau itu sama sebagaimana perlakuan kaum muslim ka jenazah Musa sanesna, ataukah berbeda, diistimewakan gitu. Nah, dina ieu hadis teh mungdugi kadinya itu dijelaskeun, itu ditegaskeun dina sarah-sarah nu sanesna oge teh dijelaskeun nah Rasulullah teh kemudian ditanggalkan pakaiannya ketika dimandikan ataukah tetap dina anggoanana terus diibahkan gitu. Ya eta ieu teh nunjukkeun kautamian kanjeng Nabi Muhammad SAW di mata dalam pandangan para sahabat gitu. Eta berkaitan sareng jenazah Rasulullah eta mas khususon gitu. Jadi itu aya di penjelasan. Sementara lamun berkaitan sareng jenazah para syuhada mah eta diibahkan deui dipureukeun dina anggoan anu dianggo para syuhada eta itu langsung dipureukeun. Hadis anu berikutna wa an Ummi Athiyyah ditambi ti Ummi Athiyyah radhiyallahu anha mugi Allah ngaridhoan ka anjeunna qala Ummi Athiyyah teh nyarios dakhala alaina nabiyyu kanjeng Nabi nepangan ka abdi sadaya Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nalika abdi sadaya nugos silu ibnatahu nuju ngaibakan nuju ngadusan jenazah putrina sahawae putri kanjeng Nabi teh anu pupus sateur acan kanjeng Nabi ayatilu anu kahiji Ruqayyah, anu kadua Ummu Kulsum, anu katilu Zainab binti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi putri nate opat anu kaopat ternyata Sayyidah Fatimah mah pupus nate beberapa bulan setelah kanjeng Nabi pupus gitu. Dan dina ieu hadis untuk aya penjelasan saha menuju diibahkan teh menuju diadusan ku para sahabat perempuan. Di dieu perawina teh nyaeta perempuan Ummi Athiyyah sehingga orang oge nya ayeuna nya biasa nyimpulkeun yen lamun jenazahna istri maka diibahkan ku istri, lamun jenazahna pamungkas diibahkan ku pamungkas gitu. Nah, ngeunaan tata cara namanya halusna lamun aya nu maot iringan gitunya izin sama iyo gitunya supaya orang apal kumaha tata carana. Biasa namanya tetap ditutupan bagian-bagian anu naon eta teh auratna gitu. Eta tetap ditutupan terus digosok gitu. Jadi orang tetap menutupan aurat beberapa naon alat vital misalnya tadi tutupan.
Ya, gitu. Hari nu maut na pamulut mah ya kuring ge sering ningali oge. Ah, jadi di dia teh dicaritakeun yen para sahabat perempuan teh nuju ngaibakan ngaadusan salah sawios putrina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Zainab beta pupus di Madinah oge non Ummu Kulsum sareng Ruqayyah oge Fatimah oge pupusna di Madinah tapi saparantosna wafatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Absil naha terus ke Rasulullah teh dongkap jadi pas para sahabat tujuh ngaibakan ngadusan salah sawios putrina Rasulullah teh lebat gitunya dongkap Pakola terus Rasulullah gadau absil nah jadi ada teh fiil amal teh kata perintah absil nah ha dina arsala yubsilu jadi lamun fiil mudhari teh yubsilu maka fiil amar teh absilna nah nate teh ditujukeun ka para awewe para perempuan absilna ha nate ditujukeun kana jenazah putrina absilna ha geura ibakan adusan putri kuring teh salasan tilu kali tilu balikan gitu tilu balikan au omsan atau 5 balikan au aksara min zalik atau lamun caina loba nya leuwih loba ti 5 kali oge tina naon gitu. Tapi bilangan teh ganjil sabab ieu di contohan 3, 5, 7, 8 gitu ya seterusnya. Jadi sabalik lah dibersihan lah terus sabalik deui ku sabun misalkan dibersihan mungkin sabalik deui ku rada kasap-kasap dan daunan sareng sadayana gitu sabalik deui nu seungit misalkan gitu. Nah, jadi eta bilangan teh ganjil in ra'aitun nazalika lamun aranjeun yang masih kene aya kesempatan aya kene waktu sareng oge nya caina mencukupi gitu bimain wasidrin di mandiana teh ku cai sareng ku kapur barus jadi ku naon semacam kamper gitu ya sidrum teh kudu naon kasar-kasar supaya lebih bersih. Tapi kudu digosok pakai batu kali, ya. Tapi cukup ku naon sabun gitu ya sareng ku dan daunan anu keset. Waj'alna fil akhirati kafuron. Daun bidara sidrin teh sanges kampel sanges kapur barus tayeun kapuron ini dia nembe kapur barus ieu disebutna aw syai'an min kapurin atau sesuatu seperti kapur barus atau kamper palamma farogna nalika ieu diteraskeun bumi apiakeun neraskeun dongengna caritana palamma farogna nalika abdi sadaya parantos beres ngaibahkan putrina Rasulullah dan nahu terus aya salah seorang anu ngawatos ka Rasulullah wahai Rasul itu tos beres diibahkan putri anjeun teh putri paduka teh. Terus Rasulullah sumping deui fa'alqa ilaina ikwahu. Terus Rasulullah masihkeun sarungna gitu. Jadi ngagaduhan kain Rasulullah teh terus dipasihkeun ka para sahabat istri, para sahabat perempuan anu tos beres ngaibahkan putrina Rasulullah.
asirna jadi asir teh tina kata sya'ara teh kulit atau napi biasa bisa berarti oge rambut oge bisa berarti kulit gitunya anu melekat karena tubuh asirna iyahu. Nah, jadi si sarung teh kudu di naon bungkuskeun geura merakkeun eta sarung teh kanggo nutupan kanggo ngapanan putrina jenazah putrina. Muttafaqun alaih ieu hadis teh diriwayatkeun ku Bukhari sareng Muslim wa fi riwayatin dina riwayat anu sanes abda'na bima minha biyamaniha dimulai jadi lamun ngamandian teh di bagian anu kanan heula gitu ngamandian teh wa mawadhi'il wudu'i sareng bagian-bagian tubuh anu jadi anggota wudu gitu. Jadi di tinararai heula kanan gitu nya. Terus kanan kiri terus bagian masyarakat gitu terus itu nantinya sampai anak eta jadi dina riwayat anu sanes mah eta di aya tambihan mulai nanti nu kanan heula bagian tubuh nu kanan saur Rasulullah. Jadi mapatahan kepada sahabat istri. Wa fi lafdin lil Bukhari sementara dina lafaz anu diriwayatkeun ku Imam Bukhari Padoparna doparote dibagi doparote padoparna sya'roha rambutna eta jenazah teh rambutna putri Rasulullah teh dibagi teh yang maksud nama dikepang gitunya salah santa kurunin dibagi tilu kelompok tilu bagian gitu. Jadi si rambutna teh dibagi tilu terus digelungkeun diikatkeun di bagian engkerna dina ulukna bagian di dieuna teh. Jadi digelungkeun gitu bagi rambutna panjang. Jadi dibagi tilu dikepangkeun terus digelungkeun gitu. Ya dirapikeun lah intina mah dirapikeun terus supaya ke aut-autan atau nanti luar bilik gitu. Nah, eta SOP nya SOP pikeun adusan jenazah adusan mayit janten dibaringkeun terus dina ieu hadiskan urang biasa apal yang tempatna teh khusus gitu. Sehingga Kanjeng Nabi wege nalika aya para sahabat istri kan emang Kanjeng Nabi teu ngiringan bahkan gitu nya. Eta jadi khusus ku istri-istrina. Tapi engke dina hadis berikutna aya beberapa keterangan yen lamun istri urang anu pupus maka disunatkeun sangat dianjurkan agar suaminya yang kemudian memandikannya itu dari hadis berikutnya. Jadi sebisa mungkin tetap itu harus di tempat yang terpisah kemudian tertutup dari pandangan banyak orang, hanya orang-orang tertentu yang memandikannya. Terus cara nantinya tadi banjur dikawitan di bagian tubuh anu kanan, dikawitan di anggota-anggota wuduna gitu. Terus nanti dibanjur dirukali, terakhir nantinya dicampur ku kafuron atau syai'un min kafurin atau sesuatu yang seperti kafur, yang seperti ampar batu barus. Saeta prosedurna
Hadis anu sareng wa an Aisyah radhiyallahu anha ditampi ti sahabat Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah meridhoan ka anjeunna ngadongeng anjeunna nyarios sahabat Aisyah teh kufina di kafanan sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kafanan fi salasati aswabin bildin kutilu lapis anggoan atau nanti kutilu lapis kain anu warnana bodas suhuliyatin anu lemes atau nanti kain katun anu warnana bodas bin kusupin kain anu kain lepas gitunya gaya jahitan gitu warna bodas yang tentu lapis laisa fiha qamisun dina kain eta teh teu aya acuk wala imamatun oge teu aya selendang jantennya di kafanana teh nya ku kain eta bae kain anu bodas tilu lapis dicampuran ku ente kanggo non acuk gitunya Rasulullah teh. Jadi di nanti hadisnya orang terang ya. Nalika dibilangnya kemudian Rasulullah teh ditanggalkeun, dilepaskeun tina anggoanana gitu. Terus di tos beres diibakan ya terus di kafanan tilu lapis. Tanpa baju, tanpa imamah, tanpa selendang. Muttafaqun alaih hadisnya diriwayatkan ku Bukhari sareng Muslim. Saya berkaitan dengan kapan. Jadi lamun ngiringan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katanya di kapan ate ku kain anu lepas gitunya sanes jahitan sanes acuk sanes baju keulah mentang-mentang baju pokona alus menang di Mekah gitunya padahal di Mekah ge belum dijual teh non baju-baju made in China katanya ulah mentang-mentang bajuna alus 1.400.000 gitunya hargana gamisna alus terus ya, jadi wae di sana di kapanan teh nya ku baju gitu jadi tetap wae ku kain kapan misalnya ku kain ihram kumaha nya teu naon eta saparantosna ditutup ku kain kapan dibungkus ku kain kapan anu bodas sababaraha lapis tilu lapis disanakan anu suratna teh yang terus misalnya dibungkus ku kain ihram gitu eta teu naon jadi kain ihram namanya anu polos teh bodas ulah nu aya capan Al-Benika Al-Yamani Cipolang misalkan gitu. Anu polos bae kan ihramna gitu. Karena teh bisi pas di absen teh begitu ke absen kabehna teh. Tah eta jadi di anggoan naon dibungkus nate ku kain kapan ku kain anu lepas anu teu aya jahitan sanes berupa baju satana baju koko atawa calana sublai misalkan baby mun jaman baheula make baby ulah jadi cukup ku kain kapan bae tilu lapis kumaha atuh lamun misalna make baju nya pernah oge aya riwayat sahabat bahkan tokoh kaum munafik nyata Abdullah bin Ubay pernah dibungkus nate nyata ku naon ku bajuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu ditampi di sahabat Ibnu Umar mugi Allah maridhoan ka anjeunna duaannya anjeunna nyarios lama tuwfiya Abdullah bin Ubay nalika Abdullah bin Ubay wafat maut meninggal Ja'a ibnuhu dongkap putrana Abdullah bin Ubay teh saha namina teh Abdullah sami oge jadi putrana Abdullah bin Ubay teh namina teh Abdullah gitu
Abdullah bin Ubay ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari putra nama Bagir, putra nama jadi Ari Abdullah bin Ubay nama dikenal sebagai tokoh munafik. Sementara putra nama dikenal sebagai sahabat anu soleh. bahkan di riwayat pernah kata Abdullah bin Ubay namanya baong pisannya so ngadu-ngadu kedua umat Islam yang pernah putra nate minta izin ke kanjeng Nabi kukuring bae di paehanna ulah sampai kubatur gitu namun anjeun marentahkeun supaya bapak kuring teh di paehan kukuring bae di paehanna teh ulah kubatur bapak teh miskin anak-anakna keturunan keluargana bapak kuring teh bisi dendam juga kukuring mah mana naon gitu. Eta putrana Abdullah bin Ubay dongkap ka Rasulullah atini komi soka ukafil hufi ya Rasulullah nyuwunkeun acuk pangarsa nyuwunkeun acuk anjeun supaya abdi bisa mungkus bisa ngapanan bapak kuring utos maot ku acuk anjeun gitu. Jadi meureun hoyong supaya kaberkahan eta putrana Abdullah bin Ubay teh. Jadi lalengkapan ka Rasulullah nyuntin acukna hiji mah gitu. Nah, kukuring rek dibungkus bapak kuring teh nya dianggoan acuk anjeun. Fa'atahu kemudian Rasulullah SAW ngasihkeun salah sawios acukna. Iyahu ka Abdullah bin Ubay nyata kaputan Abdullah bin Ubay sehingganya Abdullah bin Ubay tokoh munafik teh nyata di nalika maut teh di kapanan teh nyata ku salah sawiosna nyata ku acuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna kumaha urang di sana nya lamun misalna aya keneh acuk Rasulullah ya urang teh naon kudu ngangge acuk Rasulullah kapanan, tapi kan terus kaya ini. Jadi ya terkudulah, kudu misalnya minta kak si Mas Miro minta kak kuring, misalnya kan minta baju lah, di kapanan itu terkudulah sama itu. Kalau manfaatnya, mending kalian pakai kain kapan baik. Terus di situ hadisnya anu negaskeun kautamian warna bodas. Kautamian warna bodas teh nyaeta wa Ibnu Abbas ditampi di sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mugi Allah maridwan ka anjeunna anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sabeusna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngadawu albisu geura anggo geura kenakan anggo min siabikumul bayad di antara pakaian-pakaian anjeun nyaeta anu bodas. Jadi kudu dilobakeun pakaian anu bodas teh naon sababna fa innaha min khairi siabikum. Sanyana ari pakaian-pakaian anu bodas teh termasuk di antara pakaian-pakaian anu terbaik gitu warna bodas teh. Wakaf pinu jenggera bungkus jenggera kapanan fiha dina pakaian dina kain anu bodas mautakum jenazah atau nabi mayit di antara anjeun sadaya eta janten kautamian warna bodas. Jadi urang mau dibungkus ku kain anu bodas nya urang oge nya nalika salat setidaknya nalika ibadah nalika tawasulan nalika wirid sareng sanesna nya urang nganggo pakaian anu bodas gitu diutamikeun. Tawaful khamsah bisa diriwayatkeun ku saku perawi anu 5 ilan Nasaiyah kecuali Imam Nasai wa sahahu at-Tirmidzi oge disahihkeun ku Imam at-Tirmidzi. Eta beberapa hadis berkaitan sareng SOP
SOP pemulasaraan jenazah dugi karena ngapanan mengkapani jenazah. Setelah diurangannya ayat SOP khusus, perlu diajar, jadi ulah cari cing bae, lamun anu mau teh tingalikeun gitu, bisi wae kolot urang teh mah ieu mawaos, nya teh bisi ngantunkeun urang terus urangna teu barisa gitu. Jadi perlu diajar, mah tata carana lebih pentingna babah mana, babah naon anu dibolongana babah mana jadi salah gitu, terus ngalapisna kumaha, kapasna disimpen dina bagian tubuh mana bae gitu. Teh perlu diajar, dingalikeun urang teh gitu nya. Supaya henteu pegat ilmuna gitu, pegat kewajibanana. Saya beberapa SOP, beberapa standar operasional prosedur bikin orang memulasara apal orang bakal iraha dijadikan baik ke jenazah teh gitu. Tingkena teh yang balik ke orang teh balik ke orang deui gitu. Jadi misalnya di antawisna teh nya lamun ngamandian teh ulah sampai ngadongengkeun aibna, ngadongengkeun cacatna gitu, ngadongengkeun si eta mah geuning eta kitu-kitu, si eta mah ieu ulah sampai urang ngadongengkeun kitunya ngungkap aib sareng cacatna jenazah supaya urang oge kelak gitu nya nalika urang maot sampai diungkapkan, diceritakan jenazahna gitu. Ada beberapa hal berkaitan sareng tata cara kaifiah pemulasaraan jenazah. Mangga bila aya naon obrol keun sareng sanesna mangga urang ngobrol gitu. Nuhun, mangga Mas di bila bade dilanjutkeun ku masalah tim mangga gitu. Ajeng bahaya baru ziarah. Oh gitu, masya Allah. Baik sana nih. Baik ini mah sampai uwi dulu cenah. Jangan. Pas uwi beri acara jadi